Jang. Mbah. Bapak pamerkeun nasi goreng. Oh. Ini perih beuteung ya. Oh, sok. Ya. Nah. Oh, ditu. Oh, gitu. Eh, antosan sakedapnya, antosan sakedap. Antosan. Mari. Abah, ya sangu teh, Bah, tah. Ya, gerak emam sok. Sangu goreng, sok. Bukannya di emam, di emam. Woi. Mantap, woi. Jauh masyarakat di ditu di seberang Palembang. Jauh. Di tukang warung teh di ditu di tetangga. Eh, abang-abang sangu goreng. Ini mah goreng pisan. Nah. Bagus ikan. Apa tadi ge meulina si tah meuli sangu? Ah, ya mah jadi nah, abang-abang sangu goreng. Apa tadi ge? Goreng. Apa tadi ge si tah meuli sangu goreng? Lain meuli si tah sangu halus oh. Goreng. Oh, salah saha? Bunga.